Sagadap. Satu acana di kidungan Pak Fauzi. Bapak sarang ibu. San dina saweran teh aya sababaraha simbol apa uji leresnya? Upami simbol permen cenah naon apa uji maknana? Cik. Ari permen teh rasana amis, mudah-mudahan rumah tanggana sing amis sapertos permen dijantenkeun kulawargi anu sakinah mawadah warohmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sakedap ibu-ibu di dieu rame nuju masan ti wuruk kangge panganten. Sarang aya di beas cenah apa uji naon simbolna ieu beas teh hartina teh? Beas teh lambang kamakmuran aa. Leres. Lambang kamakmuran pidoa kangge panganten mugi makmur dina rumah tanggana. Sarang aya deui artos koin bapak ibu panganten kunaon cenah artos koin anu disimbolkeun nominalna mah teu sabaraha mung 500 sareng 1000 rupiah leresnya bahkan aya nu 200 rupiah eta teh ilmu kangge urang sadaya da dina Islam ge diajarkeun sedekahna urang teh ka kaum anu membutuhkan teh mung 2,5% leres teh bunya eta janten ibu sareng bapak ke anu tos kenging saweran dietang dinten ieu ayeuna keneh kumpulkeun di kirangan 2,5%. Kumpulkan ke MC ya kalau rasan berada di sodakohkan ayak pun rai yatim piatu karunya bu sarang iya biasana mama kalau rasan abimah dihilir ya di jati tujuh biasana di jati tujuh mah ayak simbol sawer ayak artos warnana berem jumlahnya ayak 7 lembar ayak te di panganten te ayak ningal didinya ayak te te ayak di bandar ujung te biasa gitu. Biasana anu 7 lembarnya tara dialungkeun mah salembar dan bilih soek teh agerinya salembar kangge nu ngidung aya apa uji salembar deui kangge tim fotografer nya dan tos mang motokeun sisana kangge MC ari di bandar ujung biasa kitu teu mah henteu kumaha pami dinten ieu urang biasakeun dinten ieu bae wios ka enjing mah teu oge salame aya abdi we mangga apa uji pasan diwuruk kangge panganten. Musiknya boleh minta di off lah, maka. Bismillah, urang kawitan, nyebat asmana nu agung, ka Allah gopurohim. Sembahan orang sadaya dekengeng waka bapak puja puji mungka gusti yonya pangsadaya alam hakim diaumal akhir mungka gusti orang tumut nedapi tulung panjaring tumut ka papagan sepuh tawisna hidap pupusti kunci gedong kabagjaan aya di sepuh utami pundut mah anggur doana sangkan mulus lahir batin dicurung pidoa indung hidap duaan anaking dijajap pidoa rama mugia hirup walegri pait daging pahang tulang berat benghar sugih mukti mangga ibu sagadap punten hawados panganten mama apa ngawurkeun sakali tos eta cakap panganten disambung nembe naik ka luhurnya sakali heula tah mangga mama na apana mugi gusti sagadap panganten urang alikeun heula payungna cakap panganten ngadeg sagadap hawa teh sana nuntas tasnya panganten kagak brugnya. Siap-siap etangan katilu panganten awurkeun. Siap-siap etangan katilu panganten awurkeun. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Sakadap. Panganten naik. Panitia nuntun dibantos. Ibu sakadap. Al-Badru alayna
min syaniyatil wada wajabasuk tu alaina mada alillahi da abda'u bismillahirrabbi abda'u bismillahirrabbi salawatan ala rasuli wa ala ali wa sahbi abda'u bismillahirrabbi abda'u bismillahirrabbi salawatan ala rasuli wa ala ali wa sahbi abda'u bismillahirrabbi abda'u bismillahirrabbi salawatan ala rasuli wa ala ali wa sahbi. Alhamdulillahirabbil alamin. Para das rengse kami dagen kangge rangkaian acara Canim Pra gugur lapan wadahna bukur kancana prak hidap geraniatan bersihkan lahir jeng batin bersihkan lahir jeng batin manggarengse kasut gelis bagai anaking dirangkul mamahna dipeluk mamahna teteh dipeluk mamahna gara nyuhunkan dihapuntan tina semudai kalepatan suhunkan widina suhunkan ridona mudah-mudahan rumah tangga ancin doa sing dijantankan rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Cekap teteh mangga salah jengna ngali sungkem ka ibu mertua. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Duh mama abdi hapunten rumaos abdi tambela ka mama kirang sumujud noheman ka diri abdi diasuh pinuh ka asih dijaga di damak-damak menggaring se kasep gelis bagir anak yang dirangkul di mamahna dipeluk di mamahna suhunkan widina suhunkan ridana mudah-mudahan rumah tangga anjidoan sing dipaparin keturunan anu soleh solehah amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah rengse mangga mamah dihaturanan linggih deui dina kursina sewang-sewangan semoga salah jengah orang lajengken sungkem ka apana sewang-sewangan mangga ka apana apana panganten istri oge ka apana panganten pameget dihaturanan linggih dina kursi anu paling tengah. Mangga kasep gelis bagir anaking hidup geranyu karena pangkonan bapak. Mangga teteh sungkem ka apa? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma gfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani saghira. Allahumma gfirli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mangga
rengse, kasep gelis bagian anak yang dirangkul apa anak, dipeluk apa anak. Mangga sekap teteh, rengse mangga salah jeng nangali. Sungkem ka apa mertua. Mangga bismillahirrahmanirrahim. Beranak ing gerak pian payunan tuh kahirupan. Sanajan hidup sawawah ari panada bapak ma diisjali herang mata. Menggareng se kasep pilih sebagai anak yang dirangkul apana dipeluk apana. Sunkan widita, sunkan kedona, benar-benar rumah tangga jendoan, sini jantankan rumah tangga ada sakinah wa'udah warahmah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Sagada pada nyerang heulan di keluarga besar SMA Bantarujeug ya. Prioritas kelarasan bari angkat di paket. Mangga panganten ngadeg Ibu Rama oge mangga ngadeg SMA Bantarujeug mangga.